Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Ashhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da. Bismillah nu jadi sekar pangiring catur sangkan jadi panggugah rasa nu jadi salining kolbu tara teh hate malati ati dibubuh ku alhamdulillah nu jadi panundung rambu nu pajejet dina angan nyapukeun ria jeung sum'ah nu pasolengkrah dina mana nyingkahkeun rasa calutak min culak nalatak istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nu kumaki dina ati sanubar dipilih kedua kalimat syahadat lir janji sumpah hamulan calin ciluncat mulang udar tina tali gadang cidra tina subaya moreng ngijing sila pekok sinembah sejak husuk nuturkeun galur ti rasul nincak lacak aturan Allah subhanahu wa ta'ala. Para asatidah kori-koriah mubalik-mubaligoh tokoh agama alim ulama ketua MUI ketua DMI bapak kiai miwa santri hormatin simpuring guruaneun pikeun simpuring ais pangapi pupuh lembur bapak camat kades kadus RW RT BPD LB tur LPMD ibu bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu tempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Lamun ibu dina poe ayeuna nempo kuring rada beda di kopi haji dihormat da urang ge geus apal kana hate masing-masing kuring diterangkeun pamere di sesepuh wilayah pasantren ieu Pak Haji Mimin atur nuhun da simkuring ke teu anti di kopea sebenarnya teu anti di sorban teu ngan da ari hadeupeun jelema nu ngewa mah deuk di kopea deuk teu dianggar tapi cacapekeun. Hadirin kaum muslimin, ari jalma nu alus teh jalma nu puguh kana tujuan. Jalma nu alus teh jalma nu puguh kana tujuan, mata sing paruguh kana tujuan hirup teh. Lamun jalma sarakola artina hayang ilmu. Tah geus boga ilmu teh kudu bisa ngoncoran jelema bodoh. Ieu mah ongko sakola hayang ilmu tapi naha geus boga ilmu bet sombong ku ilmuna. Berarti ieu ilmu teu cocok jeung dirina. Ari keur jadi rakyat harayang jadi pejabat, ari keur jadi pejabat poho ka rakyat. Tah ieu teh ngaran teh poho kana purwadaksi. Poho kana cita-cita mimiti ari keur sangsara hayang beunghar, ari geus beunghar ngadon pedit kanu sangsara. Maka agama teh fungsina teh ngelingan. Lain kudu nempo batur, lain nempo kasalahan batur, gerarapa awak sorangan urang ge kadang-kadang leuwih bejat batan batur. Lamun jelema dagang pasti hayang untung. Cobaan dagang bubur tungguan ku budak parawan dasa siet atuh kades ge jajana di dinya. Da lain hayang bubur hayang nempo tukang dagang. Bubur eta keneh nu dagangna nini bau balsem. Boro-boro kades urang ge teu sudi jajan di dinya. Matak lamun dagang hayang untung, nu tani sok hayang hasil. Jetet ibu gering pan ka dokter lamun ditanya nah bet ka dokter hayang sehat nu dagang hayang untung tukang tani hayang hasil nu gering hayang cager tah ieu judulna pangaosan sabenerna ai pangaosan hayang naon heuh cek bibir hayang ilmu da cek hate mah hayang nempo jelema nu na TikTok. Lamun bener ibu hayang ilmu geratanya awak sorangan lamun urang dititipan ku Allah ilmu sanggup moal da loba jelema harayang boga ilmu geus boga ilmu ngelehan batur geuleuh ka batur cuak ka batur ijid ka batur pasea jeung batur ilmu naon nu kudu kitu da ilmu mah al ilmu nur ilmu mah jadi cahaya lamun ilmu cahaya urang baroga ilmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan kanyataan mah kabeh boga ilmu tapi hirup paroek wae. Kabeh ge arapal bab tahajud ngan ditoong tina kicip kieu mah kicip bareuki hees. Jadi kana tahajud teh karek apal migawe mah geuning henteu.
kabeh ge nyaho bab infak bab sedekah apal geuning itu yatim loba nu musafir fakir miskin na keur anu teu dahar loba jompo teu boga imah di mana letak dalil Quran jeung hadis na karek apal can aya amal weh ku ceramah kieu mah saha nu teu karabut sok ibu ge apal ka salaki teh kudu hormat tapi nahan duit leutik jadi Ustad jeung ustad ge apal ulah pasea wa atasimu bihablillahi jami'a eta teh dalil nyarek pasea tapi naha ka Bandungan ustad ge ngadon pasea gerateangan dalil nu mana ustad jeung ustad kudu pasea bro matak hakikat ilmu di mana tempatna ilmu lain nasirah mah ngapalkeun eta mah Pak tah tempat ilmu mah qalbun salimun dina hate anu bersih jelema boga harta alus hate jadi bager jelema boga harta kotor hate jadi sombong boga kongkorong 5 gram ge kuat jiga 5 kilo dongko dapon mana rek pangaosan kuat rencum sekali dipake kuat jiga toko emas berjalan malahan mahareupeun gigireun teh pan sidik jelema nu sangsara dar diomong-omong ieu teh kongkorong teh 40 gram ti salaki kumaha ceuk nu sangsara kumasia padahal hakikat hirup mah kudu nyaho kana tugas lamun ibu beunghar bapak beunghar naon tugasna mere ka miskin sabab moal bisa disebut beunghar tanpa aya hirup si miskin matak bejakeun ka jelema beunghar teh kudu daek barang bere ka nu miskin dan nu miskin mah gede jasana aya nu maot pangheulana nyokot pacul nyeun kuburan si miskin aya nu maot pangheulana nyokot pasaran si miskin aya nu maot pangheulana tahlilan si miskin matak bejakeun ka jelema anu beunghar mung akur jeung nu miskin kali-kali mah nu miskin dendam saeutik maot nu beunghar bikeun paculna mangga nyeun kuburan sorangan manusia mah butuh ku batur matak ulah coba-coba goreng jeung batur naon alasan urang kudu goreng jeung batur naon peda batur boga imah urang henteu tuluy amek eta mah panas ngaranna peda batur boga sawah urang henteu tuluy keheul eta mah sirik ngaranna jelema nu panas jeung nu sirik keur nyiksa awak sorangan batur nyeun gedong nyeri hulu batur meuli sawah ratug angen batur gede milik muntaber batur meuli mobil modar nyiksa kana awak Pak bener matak jelema nu moal kasiksa ieu teh jelema nu bebas hate batur maju milu atoh batur nyeun gedong milu ungah batur gede milik milu menta batur boga sawah milu tanur batur boga mobil milu tumpak ta eta teangan jelema mah bersih hate teh nu kitu tah lain ieu mah ari beungeut digelis-gelis ayeuna haseum pamatuk rucit aing mah hate geuning hate matak ieu teh nu hadir teh KBG palsu Hampura disebut palsu ieu teh Pak paralsu kabeh oge dan nu aslina mah bapak leuwih apal saha bapak nu aslina na gerhana kuring leuwih apal saha kuring nu aslina ibu leuwih apal kan diri ibu sok nah ieu ibu teh geresok pikir urang teh ulah hirup wae dina kapalsuan ngewa atuh kali-kali mah bongkar hate urang saha sok gelis ibu gelis diwedak heueuh di make up nya di lipstik bener ka mana Bu pangaosan aya kuring kabita sacongo buuk ge henteu kunaon kuring teu kabita kuring sadar ieu mah alam kepalsuan Pak dan nu aslina ibu mah lain nu di dieu nu di imah wayah kieu daster merengkel kameja ngalek-lek soek ngacai geus wayah kieu mah heueuh matak ieu mah paralsu atuh da Pak Kades asli palsu palebamana palsuna Pak Kades boga jabatan hareupeun warga si mastakauna mah hampura keur mikiran koperasi merah putih nanagerana asli palsu palebah mana kuring palsuna ceramah jiga nu heueuh nya ka fakirnya ka miskin nulung nu butuh nalang nu susah eta mah karek lalajo ceramahna can lalajo bageurna matak lamun ibu hayang apal aslina kuring tinggal naik ulama saurang kaluhur sae jang ceramah teh kudu kitu kudu nyaah ka fakir miskin punten we amplop moal dibikeun cing teh naha mah keje moal dibikeun pan ceuk salira kudu nyaah ka fakir miskin daripada dibikeun ka salira urang bagikeun ka fakir miskin pan ibadah ceuk salira kumaha ceuk kuring geus tong ngulem-ngulem deui
Mana nu asli teh mana, hayang nyaho hayang panggih uri ieu kuring teh hayang panggih jeung jelema nu asli teh. Namarukan jelema salat asli cantang tuh. Lamun bener salat jeung Allah moal aya sombong, geuning ieu mah bubar ti masjid ditanya, "Ti mana mang salat atuh teh cara maneh?" Nah, jelema salat jadi adigung kitu. Mana nu jeung Allah teh mana hayang panggih ieu teh. Lieur ya. Matak hirup ukur sesebutan, teu kudu riweuh pira disebut batur. Nana gerhana disebut ustad, disebut kiai, hoream. Kunaon kuring hoream disebut ustad. Nah, sieun teu akur jeung gawe, hana disebut ustad ai pagawean ngewa ka batur, geuleuh ka batur, ujit ka batur, cuak ka batur, na kudu kitu ustad. Ngaran ustad mah warasatul anbiya, pewaris nabi. Nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting baru sampean ladang tahajud. Sok ngacung ustad nu mana nu ngalaman baru sampean ladang tahajud. Lamun mah di Tasik ieu aya nu bareuh, punten tong aakuanan tahajud asam urat eta. Nabi ngawariskeun ilmu bager, ya Rasul aya korma, korma dipetik dibikeun, ya Rasul aya lauk, lauk disair dibikeun. Nana gerhana cek batur ustad penta jamna dibikeun moal. Halus awak pengajian hate kuat suudon kieu. Pan ieu teh ceramah keur bersih hatena jadi rarudet kieu. Lamun cek ibu jam tangan kuring moal dibikeun, ibu teu sadar, ibu teh lalajo kuring, lalajo salahna kuring, balik kana awak ibu. Lamun ibu boga barang anu alus dipentak ku kuring, dibikeun moal. Tah, sesama jelema pedit tong sok silih omongkeun. Matakna tong ngahukuman batur, tong lalajo kasalahan batur, tong ngukakeun kagorengan batur, tong mukakeun aib batur. Lamun ku urang dibongkar, urang kadang-kadang leuwih salah batan batur. Weh. Ahli maksiat cantang tu ka neraka, ahli ibadah ge cantang tu ka surga. Ieu mah ahli ibadah teh ka batu teh pinarakaeun, iraha geus ngawangkong jeung malaikat. Tong kitu hirup mah. Bener? Kunaon ahli maksiat cantang tu ka surga, cantang tu ka neraka. Tubu ilallah taubatan nasuha, kitu ceuk Allah. Hei manusia tong kalangsu-langsu teuing hirup di alam dunia nyieun kadorakaan. Balik deui ka kami tobat ngaranna. Nu maksiat tuluy tobat, ludes beak dosana ku tobatna, tapi nu ibadah sombong, maka kasombongan matak meakeun pahala ladang ibadahna. Weh. Geunah euy ceramah teh loba nu ungeuk-ungeukan. Teuing ngarti teuing kasindiran. Itu nu belah ditu. So, matak hirup mau ukur disebut ustad teh ceuk saha? Ceuk manusia tong legek-legek teuing, Pak. Ieu mah karek disebut ustad, karek disebut al-mukarram juga irung bukakeun gede. Urang can wawuh akhirat nu sabenerna saha urang sanyana. Bener? Karek disebut, Pak. Rambut gondrong bukan pembohong, alus. Kajian buukna gondrong, nu penting hatena lain pembohong, jujur. Hareupeun Allah lebih berharga rambut gondrong bukan pembohong daripada dijas, makedasi, sapatu alus, jabatan luhur, tapi nah hak rakyat leutik dicapluk, geuning bangsat, Pak. Jas narapi, dasi narapi, sapatu narapi, tapi nu koruptor teh saha? Manehanana, oi. Tuh. Matak ieu teh panon teh tong loba teuing digunakeun panon ieu mah, panon lahir malah sok lolong. Tapi panon batin urang rasakeun, matak ibadah lain nu katempo, ibadah lain nu kadenge, tapi ibadah nu karasa. Ieu ladang pangajian karasa ku salaki deh. Asa teu percaya, nu aya ge ladang ngaji teh salaki jadi lieureut. Da eta gonta-ganti baju atuh Senin kudu bodas kabeh, Salasa hejo kabeh, Rebo beureum kabeh, Kamis ungu kabeh. Ceuk salaki eureun ngaji teh jangar kana hulu haben meuliean baju. Teu karasa tah ladang ngaji. Coba lamun dirobah eusi hatena, tiungna eta keneh, bajuna eta keneh, tapi hate robah, balik ti dieu tangkep salaki, aya. Ke salaki bakal nanya, kunaon ai mamah uih ngaos jadi lebay? Oh, tobat. Isukna ceuk salaki, ngaos deui mah. Kunaon bapak make jeung miwarang wae ngaos ka abdi? Resep bapak mah eta ku robah eusi hate. Tuh. Anger nu kudu robah mah eusi hate, ceuk. Lain beungeut. Kahartos ya. Sabodo paling ceramah kieu mah teu diulem deui, bae we ah. Sok emutah bisi teu percaya. Tah ayeuna ibu di jilbab tuluykeun. Ngan ulah munian kagorengan tina jilbab eta.
ngaran-ngaran jilbab lahir kudu bareng jeung jilbab batin. Jilbaban tah buuk ulah nepi ka kaciri ngan hampura aya batina. Naon batin? Munian ceuli, munian bibir, munian panon. Na teu era jilbab ngaguyupuk kana gosip beuki, na teu era jilbab badag papolotot ka salaki, nya teu era ari jilbab ngaguyupuk teu kaur batur nyeun kasalahan bibir galing ngomongkeun ka goreng patutan batur. Tempo bapak-bapak ngadenge ceramah kieu kuat lebok. Hanya sebatas ngalusan cangkang geuning urang teh Pak. Mana eusina? Bener? Di luhur ge aya pejabat, beah cangkangna. Disebut pejabat teh karena aya rakyat. Jara di pejabat eueuh rakyat, nyarek mimpin cucunguk. Kedaulatan ada di tangan rakyat, dari rakyat untuk rakyat dan oleh rakyat. Undang-undang ulah sabatas ditulis pigawe atuh dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Moal jadi pamimpin, moal jadi pejabat tanpa ayana rakyat, mata pejabat nu alus nu sadar urang ti rakyat kudu balik deui ka rakyat. Eureun tong nyoblos jadi pejabat moal. Matakna lain rakyat kudu hormat ke pejabat, tapi pejabat kudu hormat ke rakyat. Moal jadi pejabat tanpa dicoblos rakyat. Lain loba janji eueuh bukti, loba waos nyorostos tanpa buktos. Bosan ngadenge ceramah maneh teh. Insyaallah geus jadi paribasa insyaallah teh. Lamun abdi jadi insyaallah sejahtera. Hayang nanya rakyat nu mana nu geus sejahtera? Nu puguh mah maranehanana nu sejahtera mah. Manehna mah batuk saeutik berobat ge ka Singapura da loba duit. Ditanggung ku negara jeung keluarga bari wisata. Coba rakyat leutik make BPJS ke loba ditolak ku rumah sakit, paribasa eueuh ruangan. Nah ka mana atuh ruangan peda nu sangsara meureun nu datangna oi. Bapak teh satuju kana omongan kuring. Ngarah ditewak sararea. Matak pamimpin mah cek urang Tasik oge kudu nu nempo jeung kudu nu ngadenge. Ulah neangan pamimpin nu budeg. Nempo jeung ngadenge, nempo tuh tempo aya rakyat sangsara, tuh nempo aya jompo teu boga imah, tuh tempo aya yatim hayang sakola teu kabiayaan. Dolo atuh hoi. Dengekeun atuh aya rakyat anu kalaparan, dengekeun aya rakyat teu boga imah, dengekeun aya rakyat nu magrib nyangan beas, na teu kadenge oi. Barudag sia hirup teu teuing. Kunaon bapak ungguk-unggukan? Wah, oh kieu, oh ya tuh bapak nu ngomongna yeuh. Mata hirup tong legeg, ukur disebut batur. Nah mah jeung kudu legeg. Bener bu? Karek disebut ahli ngaos ge geus para katangtang para ketengteng asa aing pangahlina asa lieur ah. Lieur. Batak lamun jelema geus bersih hate bakal cicing dina alam kosong. Ai kosong naon? Teu boga naon? Na boga naon ibu? Ibu baheula geulis 30 ka handap, matak ulah gumeulis teuing geus kolot. Mun aya budak ABG datang kuring sarang ngeo nana gerhana, antep budak ABG mah deuk gumeulis ge da memang geulis. Coba nini sareng ngeo Ustad cekek. Naon nu rek dibanggakeun tina hirup naon sok? Nyarane kana harta aya beakna, nyarane kana jabatan aya eureuna, nana gerhana nyarane kana piral ge aya redupna, ibu nyarane ka salaki aya mautna, deuk naon disaranean? Manusia dipaksa kudu nyarane ka Allah Ta'ala nu langgeng abadi salalawasna. Nyarane kana harta ludes ku anak incu dijualan, nyarane ka salaki maut. Otak loba geuning awewe nu stres lantaran ditinggalkeun ku salaki daya teh nyarane teh ka salaki nepi ka dikubur ge ulah. Salakina dikubur teh kuat cebleh teh ari abdi bade jeung saha ngiring we ka jero kubur awewe buraong teh. Nengang Pak Kades nyaahan ka warga istighfar geulis ulah kitu nengang ka urang teh sudi kudu ngomong kitu dijejak ku aing bujurna jawar deuk milu mah ganeng ka ditu ah. Geblus ka jero kubur ruang ku sararea. Dadengekan langsung naik deui atuh. Bandungan geus tahlil 100 poe eta nu rek milu dikubur waradulna beak teh karep buuk dibeureumman deui rok pondok deui beger datang deui mana nu rek milu teh bro mana otak nyarane ka jelema mah hampura Pak
nyarane ka jelema aya eueuhna, nyarane kana harta aya beakna, nyarane kana jabatan ge aya redupna. Matak hei anu baroga jabatan tong sombong-sombong teuing, hiji waktu maneh balik deui jadi rakyat deuk kumaha. Bener ya? Matak bahasa lagi ikro teh baca. Lamun urang disebut hirup palsu, tah saha nu aslina? Saha kira-kira nu asli? Ieu teh nana gerhana sa Jawa Barat kukurilingan teh hayang pangijeng nu asli urang. Nempo jelema osok salat sugan we cing teh asli jeung Allah, pek teh lain. Jeung ria kadang-kadang. Bubar ti masjid teh cing teh ti mana? Salat di dieu mah tuh tara pernah kalewat. Dipikir-pikir ieu salat jeung Allah lain jeung ujub. Nutur-nutur jelema nu sok sedekah panya teh jeung Allah lain. Cepret geuning dipoto mereka fakir miskin ge. Nyieun status Facebook, alhamdulillah parantos santunan. Nu dibikeun 100.000 ai beungeut batur di bibirang saumur-umur. Kumaha lamun itu boga anak era kolot di kitu-kitu sing mikir atuh. Ya mana pikir, aing aral da. Panyate kitu jeung Allah, nutur-nutur jalma anu sok tahajud, panyate jeung Allah lain. Bingung pakeur budak ngora maneangan jelema nu bareng jeung Allah teh. Mata kuring ngoreh sorangan. Saha atuh jelema nu bareng jeung Allah? Jawaban Quran, innallaha ma'ana, nu hirupna geus jeung Allah. Mana jelema nu hirup jeung Allah? Ieu pangajian jeung Allah teu percaya. Nah iya pangaosan jeung Allah teu percaya. Isuk aya deui pangaosan tempatna di dieu keneh nu ceramahna kudu ustad setempat mungkin teu jamaah ribuan jiga ayeuna. Tah geus kajawab berarti ieu pangajian lain jeung Allah jeung naon panasaran hayang nempo jelema nu na TikTok. Nana gerhana ceramah jeung Allah ulah wara percaya ulem deui tahun hareup tong dibayar saperak-perak acan datang moal. Si udon geus 2 kali. Iya jamaah ku hate na ukat kararieu aing mah. Cek urang mah lila-lila teuing ieu ceramah kadorah-kadorah mending baralik lah. Lamun kuring ceramah teu dibayar tuluy kuring teu datang. Mana fungsina Quran innallaha ma'ana hirup bareng jeung Allah. Ternyata nana gerhana hirupna bareng jeung duit, Pak. Matak lol cek para pemuda, engke deui mah euy urang ulem tong dibayar. Cing teu iraha, heuh engke geus pinuh. Ya kartos sadil atuh da kudu dikitu ngeureun ceramah teh rabut nepi ka akar-akarna meureun nya. Matak innallaha ma'ana teh mana cicingna dina 3 Pak. Matak urang Tasik sok aya wayang golek dok Bima dek Gatot Kaca dek Arjuna anger talukna mah ku Semar. Aik lalajoan sirah Semar aya kuncung 360. Ai 3 jeung genep saberiji. Salapan eta 360 piceun nolna anger keneh 89 asupkeun kana Islam 88 naon? Asmaul Husna. Matak dina sirah Semar mah 88 Asmaul Husna tempo sifat Semar nyaahan, asihan, dedeuhan, asa kampura, lembut hate. Tah Asmaul Husna. Ieu mah haban we di masjid ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Datang ka imah pamajikan sare sangu eueuh cai eueuh cing atunya mikir goblok pamajikan teh molor wae eta ya Latif kuat teu kaciri eta ya Latif dina awak ari ya Latif teh wahai Allah nu maha lembut na teu era ari bibir nyebut ya Latif ari hate kereng wae palsu tah. Ayo di masjid gara wiridan ya rojak ya rojak ya rojak ya rojak aya rojak teh wahai Allah maha pemberi matak lamun jelema geus apal kana ya rojak ulah hayang dibere angguran kudu daek mere dan nu diomongkeun lagi ya rojak ieu mah RT teh mere BLT teh kuat dicarekan hareudang ya hareudang ayo ongkoh wiridan ya rojak ya rojak ya rojak ya rojak wahai Allah maha pemberi na teu era jeung bibir jeung hate kuat patojaiyah ari diomongkeun ya rojak wahai Allah maha pemberi ai pagawean hayang dibere wae asa teu mikir sia eta mah RT teh mere BLT teh kuat dicarekan RT gelo
cing teu kunaon ari ibu nyarekan RT batur menang BLT aing henteu pan ibu mah gedong boga sawah boga budak sarakola mah keje ganeng ku ustad fanatik kitu ngadon ngamek teu sesuai jeung omongan ya rojak. Lamun bener urang ngomong ya rojak wahai Allah maha pemberi tuturkeun atuh urang teh kudu daek mere lain dibere ieu mun baleunghar menang BLT teu salah ladar hirupna teh da pan tadi geus cair apa kades nya apal nu 800.000 abdi oh enjing di dieu mah geus tong riweuh lamun ieu ceramah didengekeun hek nu meunang teh beunghar wayahna Pak Kades mak mah punten wengi tos ngupingkeun ceramah bener cek jang ustad da mah rumasa gedong boga sawah boga ngaran mah bae ngaran emak duit ditarima ku emak ngan wayahna geratitah kajang RT pangmikeunkeun kanu hakna ka yatim jeung ka miskin ta eta beunghar nu sajati teh kakara wiridan ya rojak teh geus kaciri gawena ieu mah ya rojak pake nipu batur lieur bangkong kumaha genah ngadenge ceramah ieu maneh atuh ieu urang ge bari sieun sebenarnya mana Pak sedengkeun salapan teh asmaul husna aya urang dek nyontok ka saha urang dek nurutan sifat saha sok dek nurutan sifat saha Nabi Adam can aya Nabi Muhammad can aya tapi sifat Allah geus aya dek nurutan saha Nabi Muhammad teh penjabaran sifat Allah matak di masjid aya Allah di belah katuhu Muhammad di belah kenca naon eta Nabi Muhammad adalah penjabaran tina sifat Allah matak disebut Nur Muhammad mana Nur Muhammad awak bapak maknya Nur Muhammad pedit lain Nur Muhammad nu pedit mah Nur si korun maknya aya Nur Muhammad tapi sombong nu sombong mah Firaun maknya Nur Muhammad di araraku ayeun sok ngadu domba batur nu sok ngadu domba mah Abu Lahab maknya Nur Muhammad di araku tapi nah gede wadul nu gede wadul mah Abu Jahal ari ngomong-ngomong Nabi Muhammad ari kalakuan pedita jiga si korun atuh capek dek balik ka Allah teh sedengkeun Allah ngutus Nabi Muhammad nu bakal mawa umat anjeun bawa ka kami urang babarengan jeung Nabi Muhammad sebagai pamimpin urang lamun urang nuturkeun sifat kangjeng Nabi nu dituturkeun si korun poek atuh kahartos ya genah cenapa ceramahnya oh maneh ngeunah ngadenge da urang mah gempeur tuh nu diomongkeun gerasok ya Rahman ya Rahim Allah teh maha welas maha asih kitu lin heueuh lamun maha welas maha asih Allah nyiptakeun makhluk ngaranna manusia nurutan atuh kana sifat Allah lamun Allah boga maha urang mah teu boga maha disebut wihdatul sifat wihdatul wujud wihdatul iroda wihdatul sifat teh ngawujudkeun sifat Allah na awak urang lamun Allah boga sifat Rahman Rahim maha welas maha asih tak urang ge kudu nyaahan asihan jeung deudeuhan kahartos lol budak tatangga dagang comro nontot leho meuli moal nama gejeng moal tuh dah kitu atuh berarti ibu malah lajo leho lain nempo comro padahal comro dijieun tina sampe leho mah tina irung asa jauh sampe jeung irung lamun ibu nyebutkeun geuleuh kana leho pertanyaan anak ibu ngalaman lehoan ibu mah leuwih nya leho nya ceuli ulah geuleuh kana leho dan nu didagangkeun mah comro bijilkeun sifatnya ah jeung asih ieu budak dagang comro biheung payu dan nontot polo ka dieu kasep emak mah teu hayang comro ngan eta we kabita ku polo yeuh duit 10.000 ngan mama teu hayang comro sing-sringkeun eta leho di balong emak keur para gurame sebreng diburuhan 10.000 payu comrona lantaran leungit lehona satiap warna bodas aya titik warna hiji tong lalajo titikna aya warna bodas nu lainna jelema bener pernah salah jelema salah ge pernah bener manga emutan ieu mah dapun maneh keur bener kanu salah teh ngaledek wae kunaon ieu maneh salah jeung bener memang pada boga nana gerhana ustad mineng salahna asli ngomongkeun sodako ka batur make dalil inama sodako dalil fukar sodako fungsina sodako teh mah rezeki nu geus aya ngeuleum rezeki nu can aya tong keung sangsara lantaran sodako budak teh kage bisaeun ngomong kitu pertanyaanana penting ieu nah kuring sodako atau Pak Haji nu sodako ka kuring
Pak Haji nya sedekah ka dieu heuh sedekah nu ngadalil ieu geus patoja nya eta ku sakitu ge tibalik ieu mah sedekah talil fuqara sedekah yen padilah sedekah teh mage rezeki nu geus aya ngeuleum rezeki nu can aya tongkeung sangsara lantaran sedekah kitu aya dalil mah aya ngomong mah kanyataan mah Pak peuting ieu wae kuring lain sedekah naon atuh ngadudut ladang sedekah saha nu bakal sedekahna saha tuh bawa ya aing mah bawa eueuh tuh engke teh bakal Pak Haji cep cenah ka dieu punten we cenah ieu mah sedekahna ti warga deuk ditarima deuk naha da butuh atuh kumaha dalil sedekah ukur ngabobodo batu era Pak ngocobrot dina agama tapi hirup anggang tina agama era matak jadi penceramah lain anugerah tapi musibah sebenarnya jadi penceramah tahajud unggal penting HS wae bener salah pada boga daek kedul pada boga alus goreng ge pada kuring nanya ka bapak ari bapak ka masjid teh ti bareto henteu karek ka masjid ti ayeuna oge karek ka masjid geus kolot fanatik beak ti karep omar masjid atuh oi nyieun masjid tamu tara ngeusian ningang tatangan nu apal tong kitu maneh ge ka masjid karek ayeuna baheula mah gapleh jeung aing nah ari urang daek bet jadi nyalahkeun batur nah urang neuleuman Quran tapi nah lekoh maca Quran tapi nah lekoh ngagogoreng baturna lekoh maca Quran tapi nah lekoh ngahina baturna lekoh maca Quran tapi nah lekoh ngaledek baturna di mana letak Quran nu sabenerna sabatas dina nafsuna heueuh wel poho tuh bener sing matak nu ngaran hirup teh ibu kunaon jadi ranang orang-orang budak jadi korban rumah tangga amburadul tong coba-coba nuding Allah kadoliman urang dituding Allah terlalu dolim urang nuding Allah jadi randang orang-orang budak jadi korban nu dituding takdir Allah terlalu salah nuding takdir lain Allah lain takdir Allah ibu goreng adat da cacak-cacak pemajikan bari bager memual mungkin salaki ngaragrageun talak ieu mah lamun pasea ka salaki ngaran sato kala luar si bagong molor wae deuk kumaha lalaki ngeunah disebut bagong untung salakina pinter naon mamah nyebut bagong berarti sapeupeting aya HS jeung bikangna kumaha ceuk anak mamah bagong bapak bagong ari abdi anak begu saja ragrag talak budak korban geus jadi ranang orang-ora budak hancur rumah tangga rajet Allah dituding terlalu salah Pak tah ya duda anyar cerai ya tah jadi asa didukung teh lamun bener ibu jeung Allah ala bidzikrillahi tatmainul qulub hate bakal jongjon lamun hate ngait jeung pangeran ibu amek ka salaki wirid sok tagogeun beungeut ibu kana beungeut salaki subhanallah alhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah amak keneh cekek saeutik yasin pan salaki teh tibatan ngamuk ngadon maca ayat kursi da disangkana juri walungan nu asup kebro duit 2 juta tangkep ku ibu sadaqallahul adzim mangga emuta kalah dibaraca dalil tamuh ala bidzikrillahi tatmainul qulub tapi nah gur gerbae kartos ya oh ngeunah tuh situ percaya tah matak hirup lamun hirup jeung Allah teu weleh tumarima sangsara narima jadi sabar beunghar narima jadi bager tuh sangsara narima jadi sabar anu beunghar narima jadi bager nu beunghar bager nu sangsara sabar duana lagi ibadah narima kana kodok-kodar pangeran ieu mah nu sangsara panasan aduh keur mah sangsara berwit capek hirup kitu teh Pak matak naon lamun narimakeun hirup tah ieu awak ibu tah tarimakeun bulu panon geus pondok antep pan ngeunah bulu panon pondok mah kucap kiceup hampang tuh kaum ibu-ibu tara narima meuli 300.000 eluk-eluk ka luhur atuh nempo urang teh kuajiga nu berat kiceup balik ti dieu gelebuk angin badak ai bulu panon pasupan ku angin ge beak nilep duanana bari mawa motor tikus ruk kana solokan kakara ya Allah lain Allah dudut bulu panon apan cek Allah ge teu meunang ngarobah kana perkara ciptaan kami nama geus dirarobah tuh
ti orok nepi ka nini aya teu halis manjangan. Heueuh naha kaum ibu-ibu lieur mikiran halis. Dek init-initan halis kerok ganti ku patlot balik ti dieu beak ku kesang hiji. Cek salaki ka mana tah halis eueuh hiji. Capek Pak. Keun we bios da udah geus biasa ngesang lah. Bener da tasik itu nya. Manon Jaya. Abdi baheula boga guru di Ciamis, moal beja-beja guru abdi saha. Ngan cek abah abdi, jadi ka guru teh abah abdi mah baheula. Hiji waktu mah cenah euy maneh bisa nganjang ka mana? Ka ajengan hoer. Ai bieu ngobrol jeung Pak Haji di tuh cenah pasantrenna cing teh aya keneh tos ngantunkeun. Padahal teh pembahasan 2000 tahun 2000 ku abah Dodo teh. Katincak alhamdulillah ya Allah. Iyo geuning Manon Jaya gudangna ilmu atuh di dieu mah 10 pasan aing kuat murid ka 10 pesantren di ceramah di dieu murid ka 10 pesantren loba. Asli. Heuh baheula abdi guguru di Ciamis di Raja Desa ceuk abah aya cenah adik kelas abah adik kelas sebutan saha cing teh bah ajengan hoer adi bieu ngopi-ngopi cing ditanyakeun cing teh bener di dieu nya tuh itu cenah pesantren alhamdulillah tong hayang nyaho guru urang saha nyumput tong sok kepo ting lah ngewa pokona mah kieu we baheula ceuk abah hirup mah kudu tahali tajali tak pasti bayanu apa geus nepi ka dinya tong dituluykeun bapak lamun mun kuring nyaritakeun tahali tajali bapak geus bisa neguh kuring guguru ka saha geus kunaon akan bae bisi oyongon uwi sok karunya budak mah geus tunuh we ya kitu sok bisi rek jeung inungna ge juk taholi teh kosong tahali ngasupkeun tajali ngawujudkeun geus cicing taholi kosong tahali ngasupkeun tajali ngawujudkeun kosongkeun diri kosongkeun hate asupkeun sifat Allah wujudkeun sifat Allah dina perilaku kahartos kitu ngan lamun di dieu mah ada orang-orang pesantren pasti bisa neguh ya jangan jelema guguruna ti anu geus tong dibeja-beja geus tong dibeja-beja da bapak ge pasti apal ngan urang mah ngahajar we dibuntol ku baju kieu teh ngarah eueuh nu nyahoeun lamun nyahoeun bahaya bapak polisi ge aya nu gondrong naon ngaranna intel tukang naon ewakeun penjahat aya ge intelna ustad Aban bapak ge nempo kuring mah beda ti batur tara teu di kopeah teu di udeng teu di sorban kiciprit we datang ge batak tadi ge di ditu dipegat punten cenah teu kae ngelebet aya pangaosan cing teh coba lamun urang teu datang cing teh aya naon cing teh Pak Hancip aya pangaosan cenah uih deui punten pan ari nu di udeng jeung nu di gamis mah ulah salah datang teh narangtung jelema teh kabeh wilujeng sumping al mukarrom coba urang sapanjang leumpang tidur well kuat awan assalamualaikum rabeng bieu ibu-ibu rabeng bieu ka imah Pak Haji Aci udah tanya ngaranna enggeus Pak Haji Aci lah Pak Haji Aci Kawung sa Bapak Iskandar bae da teu wawuh atuh pokoknya Pak Haji Aci pokoknya mah Aci Kawung rabeng ibu-ibu datang panyeterek minta doa mana tadi foto nah Pak lain hartina kuring nyamar demi Allah henteu ieu ge kuring make baju kieu teh boga alasan make calana kieu boga alasan kuring teh di kopiah ge boga alasan kuring teh di sorban ge boga alasan tong sok lalajo ku panon ieu geura baca ku panon batin era Pak nah mah jeung era ari saragam TNI ari ku pamajikan eleh saragam TNI mah titah ka Palestina siap titah ka Papua siap perang jeung Israel siap perang jeung Papua siap datang ka imah di mana
Mengpeng di dia aya bapak polisi yang bapak TNI, aya bapak lurah, bapak kades. Mana pak kades teh? Pak kades teh sabar periode. Namanya ayeuna ieu teh kelurahan desa. Pak desa, nuhun. Sing jadi 3 periode pak kades lah. Oh nambahan kalieur. Anggaran dipangkas pan anu mah. Terus ADD dikurangan, da kudu aya koperasi merah putih can MPG. Jadi anu mah desa teh moal bisa ngabangun sebenarnya mau ku cara kitu mah. Ya Pak Kades nya. Keun Pak Kades teu wani pan ngomong kitu, abdi mah wani, keun bae. Da sidik nyaho. Watir Pak jadi kades ayeuna mah demi Allah, ukur dituding we ku warga. Teu ngabangun, teu ngabangun. Deuk boga duit di mana keur ngabangun sedengkeun bea ku program ti luhur atuh. Tanya bisa teu percaya. Engke we, rokona mangke. Ya engke we engke. Pokona mah Pak Kades sing 2 periode lah. Atawa 3 ge teu naon pek. Well. Sok hate sing kosong. Lamun jelema kosong hate, budak satepak bakal jadi guruna. Madrasah teh lain madrasah bangunan, madrasah lain madrasah pesantren. Sawah wae juga jadi madrasah Pak. Gera baca ku mata batin, sawah jadi madrasah. Bapak melak pare, melak, tapi nah jukut milu hirup. Dina Islam teh bapak teh titah jujur, tapi nah gedebul datang. Nya jika sawah syukuring melak pare tapi nah jukut milu hirup. Eceng gonok, bangkong, belut gawir, orai, bangkong. Eta di sawah. Gera sok guguru tina sawah. Nu dipelak adalah pare, tapi nah jukut hirup. Cek agama teh kudu jujur, tapi nah gedebul datang. Cek agama kudu alus, tapi nah goreng datang. Cek agama kudu salat, tapi nah loba jelema nu teu salat. Jukut. Pare oge geus jadi 30 poe. Bener, ngelup. Coba pare bea ku piit, jucung. Matak lamun ibu hayang lalajo jelema nu boga ilmu, tong lalajo ceramahna, tapi lalajo praktek hirupna. Budak leutik bisa jadi madrasah. Punten, bakal kasiniran demi Allah ya. Budak leutik apal Quran teu, budak leutik apal hadis teu, budak leutik apal kitab teu, budak leutik osok salat tara, budak leutik osok pengajian tara, budak leutik pasea jeung budak tatangga 5 menit pakaleng-kaleng padahal teu apal Quran teu apal hadis. Coba ieu nulis kolot. Quran dibaraca, hadis diaji, kitab diaji, ka masjid leuket pengajian mineng, boro-boro pasea jeung tatangga, boro-boro pasea jeung dulur, ibu keheul ka salaki, saminggu teu diolok ku duit mah hese cager. Nah, hari budak teu apal Quran teu apal hadis pasea jeung budak tatangga 5 menit pakaleng-kaleng, aya jaminan Allah yuladu alal fitrah, aya kesucian dina jiwana. Tah matak nu mahal teh jiwa nu bersih. Diharap atuh woi. Lain nyumput. Jiwa bersih Pak. Kahartos. Hayam wae jadi madrasah, hayam. Bapak jeung ibu kudu era ku bebengok hayam. Pan hayam manfaat kabeh buluna jadi kok, dagingna sumber gizi, endogna sumber vitamin, ti kotokna jadi aduk atau tulangna pan ieu kaum seblak. Hayam manfaat kabeh, sagelis-gelisna ibu enjing-enjing ngenog jug dagangkeun nog ibu. Manusia tanpa Allah saha Pak. Manusia tanpa Allah saha. Nana gerhana capetang ku Allah dicapetangkeun, ibu daek ku Allah didaekeun, bapak bisa ku Allah dibisakeun. Naon alat urang dek menjadi sombong? Naon? Tanpa Allah urang saha? Panya teh nyuguhan. PT lain. Tanpa Allah urang saha sobat? Mangga emutan tanpa Allah urang saha? Jelema lemah, tak berdaya, eueuh kakuatan naon-naon. Matak paingan manusia mala haula wala quwata. Bener? Naha atuh. Geuleuh. Teuing. Kadang-kadang mah sawah jadi madrasah, lalajuan tina belut, ai belut leur belut. Coba keur hayangna, aduh sembako 5 kilo, duit 50, geus jadi nama mantok deui ka dieu eueuh. Cek ibu tah. Belut gawir lur. Nyaho tong dijelaskeun bisi keuna ku undang-undang ITE teh. Da urang ngomongna ge si eta, ai si eta mah bebas. Jadi lamun aya pejabat kasiniran ka aing, heuh berarti babatok sia nu kitu teh.
mata kudu bisa nyumput hirup mah ulah di pletak ulah kudu nyumput jadi mau anu kasih geung ku nyumput banyak Bapak polisi Bapak TNI waweg-daweg gede sorak mata wibawa negara teh aya di polisi aya di TNI Pak wibawa negara toong di upacara 17 polisi mah komodo sangsaka merah putih orwo rok eta beres upacara 2 poe di puskesmas itu benang ya. Lamun Bapak TNI tugasna ngalaporkeun lapor upacara peringatan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80 tahun siap laksanakan kumaha Pak Kades laksanakan teu kabayang lamun jadi kades lebe mangawe lajeng matak ustad mah punten Pak bagianana lain di dinya engke dina doa ustad pan ngeunah ustad mah al-fatihah tuh genah coba lamun TNI al-fatihah ditonyok malaikat atuh jadi maksud kuring hirup teh tong pahiri-hiri tampian pagirang-girang pan mun batur aya kaleuwihan aku mun urang boga kakurangan aku ulah diri hayang leuwih tina kaleuwihan batur akhirna panas batur maju teu narima batur alus teu narima asa kasaingan dina hirup rudet hirup seperti kitu bener sadil atuh dah nya kudu narima kana takdir we nya ieu ibu lalajo urang aya teh merek pi ustadeun sok jujur tina hate Pak merek pi ustadeun tapi ku Allah dibere tugas pikeun ceramah pan sa Jawa Barat maka kurilingan cobaan ge mah kades make gamis juk make udeng demi Allah moal aya nu ngulem ceramah malahan cek warga alhamdulillah Pak Kades anyar tobat tuh jadi takdir lain ayana baju takdir lain ayana kopeah takdir lain ayana udeng takdir mah kun payakun milik Allah tuh urang mah ukur la haula wala quwata illa billah teu daya teu upaya Pak manusia bener Pak nah hati lain genahna ngartina teuing dar teh balik ti dieu cek salakina ti marana pangaosan sa ustadna nanagrahana kumaha kitu we rame geus we naon ukur neangan rame euy mah hayam jadi ilmu eudeuh orai ge jadi ilmu orai pan setahun sekali orai mengejepat hanapeun awi ganti kulit tapi keukeuh ngaran anggar orai Pak ganti kulitna di ngaran anggar orai tah pangajian teh di urang mah ukur ganti tiung ganti baju ari hate rudet wae orai nu pasea jeung tatangga anger nu teu akur jeung dulur anger nu pasirik-sirik anger nu gurger ka salaki anger ngaji ge anger ngaji nu mana atuh oi well sedil ikra pek geura bararaca ku anjeun teh al ikhlas can datang al falaq can datang al baqarah can datang anas can datang Quran can datang tapi geus ikra baca Muhammad ikra baca Muhammad ikra baca Muhammad kudu maca naon Gusti abdi bismi rabbikal ladzi khalaq geura baca naon perkara nu diciptakeun ku kami nah urang nu kudu dibaca mah awak urang baca diri baca awak pariksa rasa hisab amal sorangan geus bisa maca diri baca Quran sehingga Quran bakal jadi patokan eukeun diri lamun maca diri acan tapi maca Quran maka Quran teu bisa ngasukeun kana diri akhirna ku Quran diri teu hirup-hirup mata Quran teh kudu bisa ngahirupan diri mun cek Quran kudu bager sing ramah beungeut teh sing ramah mun cek Quran kudu soleh sing soleh ibu ka salaki teh mun balik salaki ti mana teh sampeurkeun nalawang panto lain api-api arisan tapi kaituna perjanjian kakak jeung KTP dibikeun tulina rangtung limaan aku bersumpah dan berjanji tina limaan teu kabayar 2 nu 3 tanggung renteng nah arisan jadi Bang Emo perusak teh Bang Emo teh perusak tuh aya anu udah cenah nu baleunghar teu mere nginjem nama ge curhat ka urang teh sok ngomong ka nu baleunghar gitu saha nu koret nu beunghar alah nah hari ibu pengajian jadi ngomongkeun batur wah
kacau ya pengajian karoret senenu beunghar karoret senenu beunghar hah amit-amit ya Allah aral kieu-kieu teh moal balik gerasa sing hiru matak bahasana ge man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fidin bahasana tah bahasa hadis itu cerdas Pak man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fidin Allah dek mereka alusan yufaqihu fidin keur jelema nu pahamna agama teu saeutik jelema apal tapi teu paham apal karena agama tapi teu paham cara migawe agama matak nu dicare ku agama berdi pigawe cek agama ulah pasea tapi loba poe ayeuna nu atas nama agama Islam parasea apal karena Islam tapi naha urang teu apal cara migawe Islam apal karena Quran teu apal cara migawe Quran apal karena pengajian teu apal cara migawe sanggeus pengajian apal salat teu apal cara migawe sanggeus salat matak poek we kalakuanna teh Pak urang teh geus ngahina Allah punten bahasana geus ngahina Allah Bapak salat ka mana ka masjid ka saha ka Allah nah bubar salat ngomongkeun batur berarti Allah teh diteuneunna golodog masjid ka hartos bawa atuh Allah teh keur dagang bawa Allah keur init-initan bawa Allah keur tani bawa Allah di imah bawa Allah deuk sare ge bawa Allah mana bukti deuk sare bawa Allah mun dahar ku katuhu mun nginum ku katuhu mun sare ge ngareup ka mawa Allah ieu mah Allah teh teuneunna golodog masjid matak dagang jadi tukang tipu eta teh geus salat caritana capek atuh hirup kitu bener ya matak yufaqihu fidin jelema nu mahal mah nu paham lain nu apal nu paham loba jalma anu apal tapi teu paham matak tugas ilmu teh supaya urang paham oh urang teh apal kana ilmu tak paham kana ilmu pigawe ku awak urang sehingga ilmu teh hirup hurip keur kahareu hirup hurip keur kahareu matak lapad al-gopar maha pengampun maha panghampura tapelkeun awak urang Allah mah boga maha urang mah teu boga da urang mah makhluk mukhalafatul lil hawa disi Allah mah beda jeung makhlukna Allah boga maha urang teu Allah teh maha panghampura maka urang kudu asak ham nah lamun deuk ngamalkeun eta tilu seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tara grasuk bareng seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tara eta seuri kanu baeud sok ngomong aing ngomongkeun batur tararik teh seuri kanu baeud sok seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tara ari ilmu teh butuh guru lamun hiji jelema boga ilmu tanpa guru ngaco urang teh butuh ku guru di dieu loba pasantren tong masantrenkeun kanu jauh entong tong ka Bandung tong ka Agim tong ka Pajujun Junaedi entong tong ka Abu Yamuhyiddin Sumedang entong di dieu loba pasantren deuk gede kumaha pasantren di dieu lamun budak urang dikabaturkeun hartos ieu mah dengan banggana barangkali abdi masantren sing teh di mana di Bandung Majalengka di pasantren iya kosong geus pikir ulah kitu cek dek masantren di dieu loba pasantren di dieu we di dieu masantren ulama na pabalata kiayeuna naker ustad jeung santri loba matak nu kudu dihargaan malain ustad nu jauh tah nu deukeut ulah ai kanana gerhana ngahargaan ai ka ustad nu deukeut nyebut ustad kukut sabil tuh da sing teu saha nu ngaosna ustad kukut we eta ustad kuat dianggap anak emek tong sok kitu ibu maot didoakeun ku saha ibu maot ditahlilan ku saha kudu deukeut pan bener ibu gering minta doa ka saha kanu deukeut pan sok aya nu maot bebeja ka kuring Pak Ustad punten aya nu maot deuk naon babugen teu jadi kuring mah datang ka dieu sebatas di ulem kadua di ongkosan tapi ustad nu deukeut nu boga jasa nu panggedena matak hargaan malain ustad nu jauh tah ustad nu deukeut hargaan ai tentara dihargaan polisi dihargaan dari hansip diledek tah ieu tah nu sok ngaledek hansip teh nyebut lagi tentara dora kati inung tuh eta seuri tarik rumasa teh tong sok kitu bener ke seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu
sok bisi balik ti dieu aya salaki keur baeud balik ibu kudu ingat kana ceramah salaki keur baeud urang kudu seuria mane baeud insyaallah ibu didagor termos tah maksud kuring seuri kanu baeud teh ulah saruana nanya kanu tara ingat-ingat bisi aya tatangga nu baeud wae ka ibu tara nanya ka ibu isuk tepungan assalamualaikum waalaikumsalam urang penting ke ceramah jeung nana gerhana poin katilu kudu nanya kanu tara pan babongok mana tara nanya sok aya naon ari ibu gelon teu matak cek kuring ge murid tanpa guru itu sasar Pak matak hargaan guru nu aya ngarah teu sasar hirup matak sahebat-hebatna murid moal aya nu bisa ngelehkeun pangalaman guru maka keukeuh jang punten jang kajian 17 tahun kajian 20 tahun pesantren punten ulah api-api teu wabuh jeung guru sabab ilmu tanpa guru ngaco na bebeakan ya jadi murid teh so ieu teh geuleuh aing sehingga di Indonesia mah jelema nu alus hate bersih hate geus moal hayang pasea jeung batur moal geus moal hayang lalajo kasalahan batur moal geus moal hayang lalajo kagorengan batur moal sabab dirina keur ngomean kasalahan dirina keur apal kana kagorengan dirina matak samemeh urang lalajo batur lalajoan heula diri urang saha urang sabenerna aduh disebut we ngaji diri mariksa awak ngaji diri mariksa matak di Indonesia mah geus lah loba NU Persis Muhammadiyah Jamaah Tabligh Sarekat Islam bae Pak nu hiji subhana rabbiyal azim keun nu hiji subhana rabbiyal azim wa bihamdihi keun tanu kudu ditewak ku bapak polisi mah nu katilu subhana rabbiyal azim abdi mah tanpa wa bihamdihi tah sia eta teh Pak teuing masandreun ti mana sia eta nu hiji jeceng keun nu hiji utak-utak keun nu hiji asyhadu keun tanu kudu ditewak nu meureub urang diajar ngahargaan batur yuk entong saban geureuh kana pagawean di urang NU hampir 80% Indonesia sabab orang NU mah MSI metodologi studi Islam jadi metode keur nepikeun Islam teh diulik berdasarkan budaya masing-masing matak rata-rata kolot baheula nepikeun agama ku nyanyi sok da bapak ge baheula ku nyanyi wujud kidamba empak tung ting dumbah empak tung ting dumbah empong pak tung ting dumbah empok pak tung ting dumbah embah bombah bombah embah bo embombah empang pang dembah empak tung ting dumbah empak tung ting dumbah pak tung ting dumbah empak dumbah bah bo bah bah taya qasidah alus tanpa latihan tapi aya nu nabeuh daripada qasidah ibu haben latihan eueuh nu nabeuh nya apal keneh nini ge kana nadoman eta nah metodologi orang NU asli situ percaya di masjid metode orang NU mah setengah genep aki-aki geus niupan mik ngelingan teh ka warga bisi teu ka masjid eling umat cicing atuh mane jadi hayang seuri urang oge muslimin muslimah hayu urang berjamaah salat subuh demeureun poho aya ret kana jam setengah genep maghrib tong saban geureuh era masjid bararadag eueuh eusi lo cek dulu urang teu meunang pupujian di masjid bid'ah dolalah naraka tong kitu ceng butuh masjid teh butuh nu ngeusian lain haben pasea pupujian jeung henteu irah deuk dewasana atuh umat Islam lamun kitu wae ya Bu di masjid mata meunang pek bae tanu tadi wujud kita bakot teh nyanyi heuh meunang pek bae baik ngan ulah sagala dinyanyikeun manya aya adan jiga dangdut teu kabayang lamun di dieu adan jiga dangdut moal teh ajaran anyar hayalah sholat hayal penistaan agama gitu mah jang matak lamun aya muadin kitu tewak ku sararea rengkos mah kitu mah adan mah nya adan teu kudu dangdut-dangdutan bener
urang Tasik Jawa Barat Sunda mun pangantenan sok aya sawer bener Pak. Bismillah damel wiwitan nyebat asmaning pangeran. Bismillah damel wiwitan nyebat asmaning pangeran. Hidup tina kanan bagja ayeuna ngarumah tangga jati diri anu pasti bagja bagja menang menang oh nyata bid'ah dolalah dan nabi teu kituan eueuh sinen zaman bareta mah eueuh tong mamawa itu atuh iya mah metode urang nganu teu meunang mah lamun sawer dibawa kana ngimaman bapak ngimaman di tukang 60 mangkaning ajengan keur arareuweuh keur ka Arab kapaksa meureun bapak ngimaman eta Fatihah Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin kos nu rada gelo teh. Jadi nu teu meunang teh di lain pihak boleh, di lain pihak tidak boleh. Kahartos? Kitu. Aya di Arab barang dahar ku sabaraha ramo? 3. Naha nu dicokot teh korma. Coba balik ka dieu. Ku 3 ramo nu dibikeun angeun kacang. Lila atuh. Ku senok we. Oh nyeta teh teu nyunah Rasul ku senok teh bid'ah dolalah neraka. Manya ya Allah Rahman Rahim ngasupkeun neraka ku senok. Kecuali senokna menang mauk ti tetangga. Jadi itu mah disesuaikan bae dengan budayana masing tong riweuh Bu. Aing mah da riweuh wae jelema teh. Kenapa saya teh diulik? Teuing ku naon nya? Naon nu kudu dipesehakeun gara sok naon? Da eueuh sebenarnya. Ibu teh butuh ku batur ulah coba-coba goreng jeung. Ibu mah tiung menang saha eta tiung? Menang batur, baju menang batur, imah menang batur, baju menang batur, kongkorong menang batur, ibu gering ditulungan dokter teh batur, ibu hamilku kacau Pak Kades kapang hamilku batur engke salakina balik ti dieu paingan sia budak nu kadua gede irung da tadi ngaku hamil ku batur. Ada yang ngajawab teh pikir heula. Lain da eta teh pi omongeun teh mah jeung hamil ku batur. Beda Pak. Mata geus jelema nu kosong hate nu bersih hate moal bisa ngageunggeurkeun ajaran batur moal ancrup kana perkara anu dipigawe ku batur. Nah geus we sacabakna sacirina geus urang mah tong pahiri-hiri tampian pagirang-girang pancuran bersatu dalam keagamaan maka angka 10 ge 5 tambah 5 10 7 tambah 3 10 genep tambah 4 10 7 tambah 3 10 8 tambah 1 10 8 tambah 2 10 berbeda cara berbeda gaya tapi tetap hasil 10 dek NU dek Persis dek Muhammadiyah dek Jamaah Tabligh di syariat Islam sahadat sarua Nabi sarua Ka'bah sarua kiblat sarua naon make jeung alat kudu jadi papaseaan naon alat bagi jeung papaseaan boro-boro masean batur khusus salat wae hese tak benerkeun mah khusus salat teu kudu ngageunggeurkeun batur atuh ieu mah ka batur teh kok ceding aral eta nu seuri pangtarikna eta pelaku utama tuh naon ari ibu mungkin nyanyi Roma na bawa salah ngulem mau nyanyi salah ngulem sok bersatu atau resep nyaa lamun katempo Islam bersatu sabab Islam teh entong neangan kanu jauh tong neangan ka Arab moal kapanggih Islam di Arab tong neangan ka Kuwait moal kapanggih Islam di Kuwait tong neangan ka Jakarta moal kapanggih Islam di Jakarta tong neangan ka Cimaung moal kapanggih Islam di Cimaung lamun bapak teu ngorehna awak bapak moal kapanggih Islam nu sabener di mana tah Islam teh na awak ibu sahadat salat zakat saum haji
bener. Rukun syahadat pan 3, tasdikun biqolbi, iqrarun bilisan, a'malun bil arkan. Tuh syahadat teh geuning aya di dieu. Nah hate Pak. Ari salat ibu sujud. Ai sujud kunaon? Kutuur. Maknya sujud kutuur. Boa ajaran sesat ya. Sujud mah ku kepala Pak. Sahadat adalah rohna, salat adalah sirahna, ai zakat kunaon? Ku panangan dibikeun teh pan Pak. Berarti zakat teh leungeunna. Ari puasa nahan lapar, naon nu ditahan lapar? Berarti puasa teh beteungna. Ari ibadah haji leulempangan, ai lempang kunaon? Heuh, berarti sahadat rohna, salat sirahna, zakat leungeunna, puasa beteungna, ibadah haji sukuna. Eta Islam teh aya nawak bapa. Maka jeung neneangan ka Arab moal kapanggih. Matak jelema anu salat hibdul akli, ngajaga akal pikiran. Matak era lamun salat haben tapi ngomongkeun batur anger, kudu era ari salat tuluy-tuluyan dilekah-lekoh bacaan tapi lekoh ngaledek baturna. Berarti teu hibdul akli, teu ngajaga akal pikiranna, teu sujud jelema kitu teh. Lain wel pan ibu nu kitu teh. Ari zakat, zakat teh kuleungeun, artina barang bere. Heuh, matak bapak lamun hayang lalajo umat Islam, gerak tempo yatim bakal hayang mere, gerak tempo miskin bakal hayang mere, gerak tempo jompo bakal hayang mere. Tah Islam teh ciri dina leungeunna ge atuh. Puasa tah beuteung ngajaga nahan lapar jeung dahaga lain sabulan, satahun, saumur-umur puasa teh. Matak punten kuring kunaon tarawani barang penta ka bapak teu wani demi Allah jug tanyakeun ka nu ngulem wani teu nah sieun mere tapi teu ridho. Pak wayahna da ka ustad sadiakeun kalapa. Bapak teh neangan kalapanya kumaha pamajikan deuk ka mana bah neangan kalapa keur ustad kumaha pamajikan meni abong ka ustad. Tah aya bahasa kitu dituang ku kuring eta kalapa balik ti dieu kuring bakal nyeri beuteung Pak. Nah aya dahar anu teu ridho batur matak tong sok loba barang penta bisi teu ridhoeun. Kalah we paruasa tapi hak batur dikokod salieur ngebandungan lagi jadi puasa teh ukur satahun sakali berenya. Sahadat rohna, salat sirahna, zakat leungeunna, puasa patuanganana tinggal nu kaopat 5 haji sukuna awak urang. Ibadah haji ka mana? Ka tanah sucinya. Tapi nah balik jadi tanah ledok. Ari indit ka Arab ka tanah suci, ari balik jadi tanah ledok. Mana bukti eta tetangga poho teh nyebut haji baeur 7 poe. Mang haji atuh. Nu kitu patut mah tanah ledok ce jeung tanah kuburan jiga nama. Ongkoh ka tanah suci tapi nah balik jadi tanah ledok. Ibadah sa'i, naon ibadah sa'i? Ti sopan nepi ka marwah, kukulingan ti sopan nepi ka marwah. Leres? Perjuangan saha? Perjuangan indung Siti Hajar merjuangkeun anakna saha? Ismail. Tuh Ismail teh pan keur orok koceak Siti Hajar neangan tuangeun nepi ka ti sopan nepi ka marwah 7 balikan Pak. Naon simpulkeun anak? Di ditu mah sa'i teh TKP tempat kejadian perkara. Sabenerna ibadah nu nya mah di dieu ka saha? Ka indung. Ulah ari umroh unggal bulan ai kolot ngecelokan beas, ulah umroh unggal bulan tapi kolot tiung salamar ge teu kabedag, ulah umroh tiap bulan ari kolot imah butut eueuh nu ngomean. Di mana letak umrohna atuh coy? Keheul atuh da meuni. Sedih. Tuh kartos bubuk tadi gitukeun mah nya. Aduh, capek euy. Kumaha, Bu? Tong perhatian teuing Perhatianmu bukan untuk aku, tapi perhatianmu untuk suamimu. Dapur mana ka ustad, minum. Coba salakeun mah ngek-ngekan, kokot ku sorangan. Geus tong perhatian teuing, daek nginum tentong kumaha urang we asa eueuh nya nu ceramah kieu nya bae da urang gungkul bebas hirup Pak teu keheul atuh da sedih
nya maksudna teh minum Pak Kiai gitu pan bieu teh mun budak marah mah tah ustad odok ari geus kolot malah mun digugu nya bogoheun ka aing teh hoream kitu kiraku urang kudu bogoh ka kolot nya ge 40 tahun can kawin asa piraku kudu ka kolot kawin jeung kolot mah bingung sare haben ngabal samaan jeung mencetan matak dina alam perbedaan jelema nu bersihat teh mah moal saban geureuh kana pagawean batur moal jeung ari hiji murid hiji guru loba murid loba guru moal bisa diterjemahkeun ku murid nu lain bapak dek coba-coba nerjemahkeun bahasa kuring punten Pak moal mampu asli kuring dek menerjemahkeun bahasa bapak moal bisa bapak nerjemahkeun Abah Aos moal mampu bapak nerjemahkeun Abah Anom moal mampu bapak nerjemahkeun Abah Dodo moal mampu bapak nerjemahkeun Ustad Khair moal mampu matak nerjemahkeun mata dina pagawean urang selesai Pak kahartos ieu mah hese eta teh di kopi tong diterjemahkeun bener ya kumaha Bu nah aya di kopi dibere duka Pak Haji Amin teh nu palih mananya nu masihan kopiah ieu pokona mah anu gaduh pasantren di dieu mere kado ka abdi sorban jeung kopiah nah ada urang teu anti ya dipake nah amin dalin doa anu paling rada hese dua kalimat syahadat kudu hirup cing sok syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah coba Pak la ilaha illallah teu aya nu ngabisakeun aing Allah teu aya nu minterkeun aing Allah teu aya nu ngamampukeun aing Allah teu aya anu sagala-galana aing Allah teu aya nu ngabeungharkeun aing Allah teu aya nu ngajadikeun iwal Allah teu aya nu ngamampukeun aing Allah berarti urang mah teu walakaya teu boga naon-naon iwal ti Gusti nu katempo adalah Allah nu kadengi adalah Allah nu karasa adalah Allah Pak cicing ibu urang tanya Pak lamun bapak dek digawe pamajikan sare sangu eueuh cai eueuh amek teu Pak ka kuping ku ibu amek bapak rek teu digawe ka sawah bapak rek digawe ka sawah cai eueuh sangu eueuh pamajikan kadon sare amek teu Pak oke amek cenah Bu keun urang carekan ku amek bapak nah pamajikan jug hudang moal ku amek bapak nah sangu jug nyampak moal ku amek bapak nah cai jug asak nah naonan geus kolot gara de amek justru ku amek bapak sarua jeung keur mukakeun pantoha teh sangkan iblis datang jelema nu gede amek pamajikan dicarekan molor wae nya kasigeung pamajikan bapak leuwih sangsara sabulan teu bisa hees bareng ku amek teh sangu eueuh cai eueuh punten saminggu teu nyanguna ge nah disebut molor wae pantorujad jandela dibebek datang ke tempat gawe muruku sunu teu gairah hirup ditanya ku babaturan kunaon beungeut geuleuh aing ka pamajikan ku teh nyangu acan kumaha ceuk dulur ganti pamajikan gitu boga alat keur salingkuh keur ngancurkeun rumah tangga amek teh ceuk Imam Syafi'i amek teh kuncina geus muka dina hate sangkan iblis datang tak iblis datang teh dina ka amek matak la takdob tong gara de amek nah ari ustad jeung ustad pasehat teu make amek da make amek kartos Pak tah aduh asa keur lalaki nu alus malain kitu hirup barang jeung Allah malain kitu pamajikan sare sangu eueuh cai eueuh ragamang cabak tarangna mamah bisi hareeng hapunten ayah ngariweuhkeun ngarepotkeun tiba heula nepi ho cicing heula hapunten sun keningna geus disun kening leos ka dapur sangu eueuh cai eueuh teu kudu riweuh mikir lalaki mah mikir lain kudu gede amek warung tatangga muka Indomaret aya tinggal meuli we nu kasihin 10 uras 10 leg-leg di dinya keneh teu kudu amek ka pamajikan datang ka imah pamajikan bakal nyuuh hapunten bapak abdi teh tadi hareeng teu nyangu jeung teu masak bapak nu pangheulana kudu minta hampura hapunten mah bapak eueuh judul ti bareto nu geus rumah tangga kudu barang dahar di luar ngan ku sabab mamah tadi teh keur kulem bapak mu ngaganggu hampura bapak tos tuang di luar jajan sosoranganan tuh dua nana salah silih aku jadi balener di rumah tangga aya eueuh lalaki kitu teu dianggap Pak
padahal tina riungan ieu teh aya nyang can saurang saha eta urang mah tiap deuk ceramah eueuh sangu eueuh cai ara amek tah anak aing mukakeun aib teh sok nepi ka akar-akara mah jeung udah eueuh cenah pamajikanana leuh ai kana ngaledekna mah da sedih nya eueuh Pak heuh berarti lamun bapak ku pamajikan dicarekan hampura bahasa nyarekan mah da eueuh bahasa lemes eueuh babangok teu cereug si using punten bapak nu ditempo adalah Allah nu kadenge adalah Allah nu karasa kudu Allah pamajikan bapak lain eta pamajikan bapak mah nu dikegepan daekeun nupang nyangukeun nupang masakeun nupang nyucikeun anu miara budak teh eta pamajikan bapak atuh eta pamajikan si mengo si teu cereug si bagong lain pamajikan bapak Pak yuwaswisu fi sudurinas aya nu kakacewisan dina dada-dada eta manusia saha iblis matak bapak kudu bijaksana atos mah nah iblis keungeun disebut atos mah iblis mah sombong elehna ku tawado kartos atos mah bapak nu lepat lah berarti iblis aya keneh atos bapak lepat atos geuwat ragamang cekelan leungeunna atos bapak hampura itulah lalaki coba ibu ngahwak salaki ngahwak balik moal bapak nu paseana jeung pamajikan pasean salaki punten aya nu keprok saha iblis keur keprok gigir matak manusia lain ukur wawuh jeung Allah lain ukur wawuh jeung malaikat urang ge kudu apal ka iblis lain bentuk lain wujud tapi kudu apal sifat iblis adalah sombong matak lamun manusia keur sombong punten hatena keur katapelan bebengok si eta kahartos ya matak engke lamun bapak keur dihoak ku pamajikan balik teh penting-penting iblis gigireun jadi ulah eleh ku bebengok iblis manusia moal aya nu leuwih mulia tibatan manusia bener nah elehkeun iblis teh elehkeun teke malahan mah ngarokok kudu ku katuhu tuang kudu ka katuhu sadege menyengeureup ka katuhu ngarah iblis kieu meureun hot-hot we gigireun watir teh dahar teu nginum si eta kudu bisa bapak ngelehkeun iblis sabab sifat iblis adalah sombong cicing dina amarah matak lamun bapak keur ngambek lain bapak sebenarnya lain yuwaswisu fi sudurinas aya nu kucewas kacuwis dina dada manusia ti golongan jin jeung ti golongan manusia nu kaasupan bebengok si eta kahartos nu katempo ibu dihina batur diledek batur dicaci batur dipitnah batur nu katempo adalah Allah tong nempo beungeut si eta tong ngadenge omongan si eta tapi lamun ibu sabar Allah naikkeun darajat ibu jadi nu katempo adalah Allah sanajan ibu keur disarekan tapi tempo ku ibu aya Allah nu rek naikkeun darajat urang nalika urang sabar moal ngamek ka si eta moal geuleuh ka si eta moal nuding ka si eta moal naha aya Allah anu ditempo ku urang naikkeun darajat urang nalika cicing dina kasabaran coba lamun teu nempo Allah bahaya jelema moal teu dikepret pasea geus pasea tetangga jeung tetangga puluhan tahun teu wawuh-wawuh ladang salat ladang zakat ceuk Allah kami moal ngahampura dosa manusia samemeh eta manusia silih hampura antara manusia jeung manusia bener aduh kaharti meureunnya sugan we atuh balik ti dieu aya nu ngahina teh jadi tara ngamek si mengo si irung leutik datang ibu teh nuhun mana geus ngahina urang ngan bebengok mana mah da aduh nu kadenge nu karasa nu katempo iwal Gusti la ilaha illallah kadua asyhadu anna Muhammad abdi nyaksi Kangjeng Nabi Muhammad utusan Allah aya bapak nyaksian naonna bapak nyaksian wujudna bapak nempo jirimna henteu pan ari bapak nyaksian naonna
innamal buistu li utami mamakarimal akhlak. Bapa nyaksian akhlakna Nabi Muhammad kasaksian akhlakna, maka asupkeun akhlak Nabi Muhammad ka urang, maka urang teh penjabaran ti Nabi Muhammad. Nabi lembut hatena, Nabi nyaahan, Nabi asihan, Nabi asak hampura, maka urang disebut umat Muhammad. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Asal ti Allah, balik ka Gusti Allah. Allah nyiptakeun roh urang suci, gubrageun ka alam dunia. Dunia tempatna pana teh ruksak, maka urang di dunia teh pak ruksak, tina suci teh jadi ruksak. Tak ai balik deui kudu suci. Tah di dieu kuring mah ceramah beda jeung batur. Bisi aya nu rek ngabangsat tuluykeun, bisi aya nu jadi tukang tipu pek, harta batur kerit kop, sing nepi ka beunghar, loteng sing nepi ka 7, kolam renang sing boga, Alphard, mobil motor sing boga, tina ladang nipu teh sing berhasilnya pek. Ladang nipu, ladang ngabangsat artina kotor asup kana awak. Sedangkan Allah butuh suci. Manusia bakal balik deui kana kasucian, dipaksa kudu suci di alam dunia. Loba jalma anu ladang nipu, ladang malsu, hartana loba, beak ku anak incu, bari keur sakarat anak incu pasea merebutkeun warisan, keur nyucikeun dirina sangan balik ka Allah dina kaayaan sucina. Matak rek tukang tipu, sok sing sukses. Bapak deuk tatajong kana termos pek, bapak deuk tatajong kana golodog pek, bapak deuk tatajong kana boboko pek, tong dititah eureun ibu tuluykeun ngan engke Allah kudu suci eta jelema tina doraka eta, akhirna bere lumpuh lempang geus make 3 jeung itu. Sabenerna Allah keur nyucikeun dosa anu bareto. Tah lamun geus kapanggih bapak-bapak kikieuan. Pan ibu teh baheula pernah dijokok bobokong nyeri, pernah kepret nyeri, tinggal sampeurkeun sok kepret. Moal teu cebleh tapa. Jelema doraka dicarek ku ustad ngamuk, jelema doraka dicarek ku ajengan ngamuk, tong dicarek antep weh engke ge Allah bakal ngeureunkeun. Ibu bawel celebeng ka salaki pek tuluykeun bu, nepi ka duwer ge pek tuluykeun, muruluk huntu ge pek ngan engke Allah nu bakal ngeureunkeun. Cetet bere nyeri huntu, bisa teu nyarekan batur. Didinya Allah nyiptakeun panyakit sangkan manusia eureun tina doraka, samemeh panyakit datang alangkah lebih baik jelema eureun tina dosa. Matak dina doa ge tobat samemeh maut, tenang nalika sakaratul maut, tenang nalika amal diparios ku Allah, jagja meunang sawarga, terhindar tina neraka. Lamun di dieu aya nu saguru sailmu bakal apal di mana eta tempat ngadoa eta, cicing jempe weh. Ngan kieu pan aya doa nanti aya doa rada dibuka saeutik lain rek buka kopiah maksudnya dibuka bab ieu kieu ya kieu ya Allah ya ilahi kitu teh doa nanti baheula abdi ya Allah ya ilahi kitu tah paparin ka jisim abdi iman sampurna, lisan dzikir, hate husu, amal nu ditampi, tobat samemeh maut, tenang nalika keur sakaratul maut, tenang nalika amal abdi diparios ku anjeun ya Allah, bagja meunang sawarga, terhindar tina neraka. Ya Allah, paparin ka diri abdi icalkeun panyawat manah abdi, sirik, pidik, jahil, kaniaya, istren, panastren, panasan, dudupak, teu kaoban, sombong, bohong, gibah jeung namimah. Doa adalah senjata Pak. Mata Bapak bisa teu ngalawan awak Bapak da moal bisa. Bapak mampu teu ngalawan peditna Bapak moal mampu. Bapak bisa teu ngalawan kerasna hate Bapak moal bisa Pak, moal bisa. Tanpa Allah urang lain sasaha, mata gewat ngadoa. Lamun di dieu aya nu teuas hate, ya Allah, paparinan ka jisim abdi hate nu lembut. Tah, berarti hatena ieu eta bieu amin cenah. Penta da Allah teh da senjata umat Islam adalah doa. Nu terakhir. Hareudang capek. Bener tasik kuat panas teuing kieu, tapi sapanas-panas tasik moal aya nu leuwih panas lamun urang bobogohan tapi akhirna dikawin batur. Panas na tasik mah acan sabaraha lah. Aya nu leuwih panas di patan ieu Pak, lamun bapak bobogohan jeung si eta aya akhirna dikawin batur. Era pengalaman saha pengalaman nyau teh. Ya Bu. Ashadu anna Muhammad Rasul. Era teh Pak.
abdi nyaksi Nabi Muhammad utusan Allah. Nah, dan Nabi mah teu ngajarkeun pedit. Abdi nyaksi Nabi Muhammad utusan Allah, Nabi teu ngajarkeun sombong. Abdi nyaksi Nabi Muhammad utusan Allah, Nabi teu pernah ngadu domba. Abdi nyaksi Nabi Muhammad utusan Allah, Nabi tara pernah gede wadul. Ternyata urang jeung Nabi aya hijab. Hijab teh penghalang. Naon penghalangna? Lain akhlak Nabi nu aya di urang, tapi akhlak musuh-musuh Kangjeng Nabi. Nu sok ngadu domba Abu Lahab, nu gede wadul Abu Jahal, nu sombong Firaun, anu pedit Qarun. Matak engkete ummati umat kami mana, umat kami mana, umat kami mana. Nabi moal mampu nempo urang Pak, kahalangan ku Qarun, kahalangan ku Firaun, kahalangan ku Abu Lahab, kahalangan ku Abu Jahal. Matak jelema nu nutur-nutur Nabi disebut sunah Nabi sanajan saeutik, tanpa aya sombong, tanpa aya geuleuh, tanpa aya rujit, tanpa aya cua, tanpa aya ngewa ka batur. Ummati sanajan ibadah leutik, tapi Nabi yang calak nempo cahaya dina awak urang. Nur Muhammad nyampak dina diri nyatana akhlakul karimah. Ngeusan capek ya nu ceramah ge urangnya kumaha urang we tuh lanjut teu ngarasakeun anak karipuh da. Nah hayang nepi ka jam sabaraha? Hayang nepi jam 3. Demi Allah moal aya nu nyarek Bu, ieu mah hoyong di katubu 3, urang mah urang balikeun antep nepi ka jam 3, antep sok we cicing di dinya moal aya nu nyarek sok deuk wirid nepi ka jam 3 pek bae moal aya nu nyarek demi Allah moal. Sombong amat kuat nepi ka hayang jam 3 aya salat subuh ka bareurangan. Heeh sadia hayang nepi ka jam 3 cenah Pak. Asa teu percaya. Ti mana Bu? Ibu ti mana? Kandang Sari. Oh Kalang Sari di dieu keneh tapi. Oh alah beda kecamatan. Nah magijing datang ka dieu. Fan berat. Jangan terlalu berat aku tak sanggup. Ibu di mana Ibu? Asli. Bu Kalibagis. Oh. Asli orang dia. Hampuranya da tungtungna amal mah Pak sebenarnya aya di dunia. Hade ka indung, hade ka bapa. Sabab Allah nolak salat, nolak zakat, nolak saum, nolak sagala-gala nalika indung nyuruh cucai panon ku perilaku urang. Lamun bener salat bakal bisa ngaluskeun ka kolot, lamun bener urang maca Quran bakal ngamuliakeun kolot, lamun bener urang daek ka masjid punten bakal bisa ngahargaan kolot. Tapi nah poe ayeuna loba jelema anu pinterna agama tapi ka kolot hampir poho. Sedangkan ridallahu fi ridho walidain wasutullahi fi sutil walidain. Ridho Allah gumantung ridhona indung bapa, murka Allah gumantung murkana indung. Aya 2 apa? Indung bapa jeung guru selesai. Matak di dieu baya pasantren punten ade-ade nu keur malah santren sing hade ka guru ulah wani nyempat. Da guru mah jigah salah sote sabenerna urang anu can nepi ilmu nepi ka dinya. Nya. Lain jiga budak ayeuna aduh eta ku guru dicarekan teh kalahkan dilaporkeun ka polisi. Moal barokah ilmu teh atuh ai guru dilelepkeun ka polisi mah moal. Bapak-bapak teh baheula ngaji jeung kuring teh kieu geuning baheula mah ngaji teh di tengah imah, lamun salah dibaledog ku jojodog, Pak ngalaman teh ngaji kitu. Tah bisi bapak teh percaya ieu tapakna ku jojodog teh. Balik ngaji teh belewar we. Blok. Kabur beri ogo, datang ka imah, nah balik. Baledog. Kusaha? Ku guru maneh, naha teu bisa ngaji. Enet sia. Eta kolot ngadu nyarekan, di ditu dicarekan di nepi ka bingung pangbalikan, akhirna teh ngalalapkeun diri we ka dinya. Coba lamun budak ayeuna dibaledog ku guru datang ka imah. Kunaon jang uih dibaledog? Pak polisi, Pak polisi. Henteu ka Pak polisi, Pak Dedi, habeunnya ka Pak Dedi. Karana ranah hesek awin Pak Dedi digeroan. Harayang dibawa ka barak militer. Sing hade ka indung moal aya doa nu leuwih mustajab. Hiji indung bapa, 2 guru, catat ku ibu. Hiji indung bapa, 2 matak deuk neangan doa nu mana sebenarnya. Pak Kades jadi kades, nah aya doa ti indungna, aya doa ti bapana, aya doa ti guruna. Nana gerhana bisa kieu punten, aya doa ti indung, aya doa ti bapa, aya doa ti guru, selesai. Teu kudu minta doa ti batur sok mayar. Aya ka kolot mending nya. Cenah ka mana maneh? Ka Tasik rek naon ceramah. Sabaraha panggung? 2. Oh cenah ku Abah didoakeun sing hasil. Kitu. Teu nyaho teu apa.
cing teh naon bah eta cenah kamari mane mawa ranginang ti mana Ciamis ari eta cenah mawa dodol Garut ari eta cenah mawa kadu ti Baduy ari eta cenah mane mawa peuyeum ti Bandung ari ana ti Tasik cenah mane mawa naon duka cing teh Pak tak kira-kira abdi mawa naon tadi dieu hah mawa naon rada gelo maknya di dia oleh-oleh apaan Garut dodol Sukabumi mochi Bandung peuyeum Subang ganas tarieu mongah mau aci duk naon mongah ganti atuh nu sejen meni aci engke teh kuring wangsul ka lemur ka Cimaung pun bapak nanyakeun jang cenah balik mana kasubunakeun nya cing teh Pak nyanak naon aci deuk kumaha bapak urang moal teu kieu ari maneh nanaonan jauh-jauh ngagubuk aci gentos ulah aci salak tah leuheung eta leuheung acina teu bisa ngajual acina satoronton daripada dijual ku urang pangjualkeun bikeun duitna ka urang sing hade ka indung sing hade ka bapak goreng patut ka indung goreng patut ka bapak goreng patut ka guru salat zakat saum ibadah haji ditolak teu ditarima nah aya kolot jeung indung bapak bae dituna guru nyurucun cai panon jadi hate ku perilaku jeung perbuatan urang matak lamun ilmu hayang barokah hade ka indung hade ka bapak hade kanu jadi well. Bu di dieu aya budak yatim ai pangajian teu kudu bukti nah kuat asa di penjara yang di kopeat cicing diajar di dieu teh bisi aya budak yatim mungkin ibu ayah sasen belah saketip hayu urang salurkeun ka budak yatim nah urang ngamalkeun hiji ayat aro ayatal ladzi yukadibu bidin fadzalika ladzi yadul yatim nah anjeun apal jalma nu ngabohongkeun agama nyatana jalma nu ngantep ka budak yatim era urang teh ari ayat apal tapi ngantep ka budak yatim bener sok urang gunukeun yeuh ti kuring heula mana ku sorban heeh kala sieun nyokot nu gede deui mana sorbana tuh lah Kang namut nu urang entong weutuh nu urang mentong weutuh nu eta mah nu urut sok Kang rarat itu tuh engke ku abdi dipanggil budak yatim nya sok Ilahi lastulil firdausi ahla wala aqwa tublah ditu pegat bisi baralik dar teu marere heula Kang we ana eta sorban nu baroga sorban kebut Ilahi las tulil firdaus marere ahla wala aqwa ala naril jahimi pahabli taubata waghfir dunubi fa innaka ghafiru dzanbil azimi ilahi las tulil firdau omongeun atuh ahla wala aqwa ahla nari jahimi sok ibu teruskan abdi ngulem budak yatimna budak yatim kadario yok sa anu apal budak yatim kadieu ayo
Budak yatim bapak nu apal budak yatim abdi mah teu apal da. Sok bisa aya budak yatim piatu ka dieu. Urang langsung bikin pan lumayan lamun boga gede bisa pakai wawarungan ya Bu. Mana budak yatim mah bawa eueuh deh. Tuh aya di tengah emak cenah budak yatim teu sudi urang mah budak yatim geus kolot. Ilahilas tulil fir sok pilarian mana budak yatim wala aqwa ala naril jahim mana lain cenah ibu nu mana yatim lain nanya nyawanan cek dina lagi lain atuh meni maksa yatim sok mana yatim na mana lamun teu aya yatim urang gentos ku jompo sok yatim mana yatim hah mung ajana mah sieun majar mahugi ream yatim lamun teu aya yatim urang gentos ku jompo hah kumaha tadi sanak bobo tapi yatim he ibu nu kahareup sok wakilna sok ayo sini Mbak yatim Allah tuh aya sini dek aya dua kade bisi aya nu kalewat ayo sini dek sini awas ti gobis langsung deh etang we langsung sini aduh ya Allah kuat ngesang kieu kelas sabaraha sakola 5 SD kamu kelas berapa andi dieu kelas 4 SD sakola di mana apa MI Nurul Ulum di bumi jeung saha di bumi jeung saha oh teu jeung si mamah teu jeung si bapak jeung nenek oke nenek nu mana aya teu ka dieu mana oh di ditu jauh oh bae atuh ari jauh mah biaya sakola ti saha ti nenek aya nenek damel naon henteu damel tapi naha boga duit jadi dede teh yatim piatu teu gaduh mama si bapa mah aya nyaah teu ka mama sok ngadoakeun tara kumaha doana Allahumma gfirli dunu wali walidayya wa kama rabbayani shaghira ya tepuk tangan alhamdulillah lamun ieu budak teu bisa era di dieu loba pesantren mana sini dek tuh ieu pohara sok dia aduh aing ieu karpet pi omongeunana yai sabaraha urang 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 ya 8 orang sok berhitung Pak Kades ulah bakal bubar bisi kurang ya anggaran yo aduh jeung hareudang kamu kelas berapa sekolah kelas 5 SD berarti ya rencangan di MI ngaji teu di mana ngajina Cijoho oh Anur kelas 5 ada nu ngebiayaan sekolah saha emak teh nini bapak aya teu mama oh ieu mah yatim piatu sing gede hate nya kono udah loba umat Islam atuh kalem sing gede hate kamu kelas berapa 1 SMP di bumi jeung saha mimih teh saha oh mama si bapak nutus teh aya biaya sekolah ti saha ti mama damel warungan oh iya dek kelas berapa aya sabaraha heeh
Oh ya, geus lulus. Menang lila duit receh mah dihitung teh. Asa talung kena ngitung duit 100-an teh heubeul ieu mah. Atuh buru hareudang ah. Bener Pak. Seueur bilangan lah tuh bae-bae lah. Sakege lumayan. Sini. Aduh. Kamu kelas berapa sekolah? 6. Sekolah di mana? Notos teu aya saha? Mamah, bapak mah ya keneh. Tos nikah deui can bapak? Belum, lamun si bapak nikah wios. Nah ulah aja. Bisi di dia ayarana geus tong ngalamar dicarek ku anakna teh. Nah ulah. Sieun boga indung tere. Bae ari ulah mah tuh. Dek, kelas berapa? 4 SD. Nutus teu aya saha? Bapak, mama mah aya. Mama tos nikah deui can? Henteu. Lamun mama nikah deui wios. Entong deh. Hah, punten anu duda tong mikah hayang dicarek tah. Wayahna bah ulah dicarek. Sieun teu nyaahnya. Sieun nya teu nyaahnya. Bener. Hese neangan lalaki jigana nagerahana teh hese eno. Pak acan keneh. Mung kieu aya duit receh teh kuat lila dihitungna teh. Bah, kita menang sabaraha? Aya sabaraha? Karek 700. Oke, karek 700 ya. Allahu Akbar, hareudang beak teh hareup. Kuat asa ngebedug macul di dieu mah. Ya namanya 700, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, salapan, salapan ya? Iya 1 juta. Abdi nyungkeun Pak Kades, kapali dieu. Moal aya Ustaz nu nitah ka pejabat iwal urang. Boro-boro Pak Kades, KDM rek dititah Pak Kades. Punten ku abdi rek dititipkeun ieu seueur budak yatim heuh Bu. Pak Kades tuluy Pak DKM masjid ieu aya teu Pak? Pak DKM masjid ieu. Pak DKM. Ya aya 1 juta leuwih ye, lumayan ye. Keun wae, sok Pak Kades ka dieu. Sudah dek. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 sudah. Hareudangna. Pak Kades, pang pasihkeun. Wios ulah kagok geus ngesang tita tadi. Pak DKM. 2 juta Pak. Alhamdulillahnya. Oh Pak, aya 2 jutaan apa? Alhamdulillah. Dek, lamun di pasian ceceh kanggo naon ceceh? Kanggo kamamahkeun. Tah ieu budak keren. Nyaah ka indung, coba lamun dibikeun ieu kadinya bea aku baso. Pak Kades sangakeun. Sun tangan ka Pak Kades. Amin. Sok dek, lungsun. Dek, sun tangan dek. Bangga Pak Kades. Bapak mah DKM nya? Oh iya iya. Iya Pak Kades. Bah, lupa apa? Lupa apa? Lupa Kades apa ya? Oh benar. Kadir salim. Bah ini lebih sama boleh Pak DKM, Bang Dugi ke. Oh, pada salim. Nuhun dek, kelas 5 nya. Pak, Bang Dugi ke. Raya deui. Bae ah. Bae ah. Punana kieu teh nu kelas 4. Bu, putra ibu.
Iya ya sesa urang pasihkeun bae. Oh sok atuh sok yatim geus kolot bae bae ada ulah dibelikan karena kuota bae sok bae awios lah mana aya keneh sok bu sampai me ku abdi disangakeun kanu sejen ya Pak Kades Ampura abdi Pak Kades dadah dede jadi hitung baiklah aduh sabar ya Pak 600 oh iya oke wah jeung receh-receh nah alah 100 pohara gini kieu we DKM terdekat di dieu pasaha Pak Jaib anu ngayakeun ieu acara DKM ieu urang sangakeun ka masjid terdekat satuju sok ieu Pak Haji pengajian teh alhamdulillah Pak Haji jangakeun eta mah kumaha Pak Haji we bisi aya mik butut tak ieu cecehna ka gantos ya nuhun aduh kakara aya pengajian jeung santunan dadakan Ibu sing sarehat Bapak sing sarehat sim kuring atas nama Nana R Gerhana sakitu nu kapihatur bobo sapanon sareng sapakan mugi agung cukup lumur jemar si hampurana paralun anu kasuhun meninggali nu dipamri hampura anu kateda billahi fisabilil haq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.